Haji Ahmad Sahibu Fatajul Arifin. Mulia pengusaha guru senantiasa sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala tur bareng pamugia urang sadaya senantiasa diakui jantan muridna pengusaha guru agung tambih-tambih karomah tur barokah kanggo ngapariogian urang sadayana mana-mana aya dina karidana tur rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mantap. Mantap. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah kepada urang sangageun kanggo sadaya ahlul bait pangusaha guru agung pengemban amanah pondok pesantren Suryalaya para wakil talqin ihwan ahwat mutada manggahir batina ibu lama urang nu parantos subhanahu wa ta'ala dimuliakeun tina dimudahkeun tina sagala urusan dimuhkum wassalamatan tur kabagian dunya wa akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bibarakati umul Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi fasawliya bil karamah wa ja'alahum khulafa'in nabiyyi al-maqsuud birrahmati wal istiqamah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Al-ayah wa qala nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kun ma Allah fa in lam takun ma Allah kun ma amman kana fa innahu yusiluka ilaihi. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaqa wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ma'asyiral muslimin wa jumlatal mu'minin rahimakumullah. Wabil khusus para ikhwan, alhamdulillah dina waktu sabada urang ngalaksanakeun amaliyah qadiriyah wa naqsabandiyah thariqah qadiriyah wa naqsabandiyah nyaeta anu parantos dilaksanakeun serta berjalan itu nyaeta amaliyah zikir zikrullah serta khotaman. Alhamdulillah urang sadayana mudah-mudahan ingin keberkahan daripada wasilah zikir urang sadayana serta mengisi kana qalbu urang sadayana. Para ikhwan mangga urang sami-sami manjatkeun puji serta syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Shalawat dan salam mugi Allah nyurakeun ka Allah anu mulia anu wastana habibana wa nabiyana wa rasulana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kekantun keluargina ka para sahabat serta sahabatna ka para pengikutna wabil khusus urang sebagai ikhwan anu ngarep-ngarepkeun sakumaha nyata roja illahi ta'ala harapan urang sadayana menuju thariqah kalawan jalan menuju jalan Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah urang teh keberkahan dengan wasilah nyata guru mursyid abah tersebut. Insyaallah lepengin nyata dengan harapan yaitu robitoh ya sebagai murid serta aina mursyid. Insyaallah mudah-mudahan moga-moga kalawan harapan budak saya diangkat ku apa sebagai orang nyata murid ya. Insyaallah
urang sebagai salik jeung suluk dengan salik suluk jeung masluk be nya. Para ikhwan sadayana kangge salajengna pelajaran kamari masih ingat ya, ilmu jeung amal nu nembus kana ate bisa melahirkan nyaeta nur ilahi. Maka insya Allah ketika orang dawam zikri ya, dawam zikir bakal timbul rahasiana, begitu ilmu jeung amal anu merasuk ke dalam hati bakal mengeluarkan itu nur ilahi. Setelah nur ilahi terpendam dalam hati, maka akan memantulkan cahaya bisa hibsun nafsi anil jawareh ya, bisa nahan anggota, bisa nahan diri dina pamaksiatan, hibsun nafsi anil maksiat. Itu hasil daripada orang melaksanakan zikir anu terpendam tertanam dalam hati akan mengeluarkan nur ilahi. Nur ilahi bisa menjaga ngari ayah ke setiap anggota anu aya di diri urang nya. Hibsun nafsi anil maksiat, hibsun nafsi anil jawareh, bisa menjaga diri tina urang jawareh anu hasil tina urang nyaeta zikrullah Allah Subhanahu wa taala, maka akan mengeluarkan nur ilahi. Disebut nur ilahi bisa hibsun nafsi anil jawareh, bisa menjaga diri tina hibsun nafsi anil maksiat, bisa menjaga diri tina pamaksiatan khusus seperti tangan dua. Setelah saatosna urang ngalaksanakeun zikir, ngalaksanakeun khotamah dan sebagainya, anu memang zikir tersebut terpendam dalam hati, maka akan mengeluarkan yaitu nur ilahi. Nur ilahi anu bakal bisa ngajaga, bisa ngari ayah karena anggota urang anu aya di badan urang sadayana. Jadi pemantulan sebelum mengeluarkan kaikhwan atau sadayana, maka bisa memantulkan setiap jawareh anggota. Panon ya, aya di antawisna, namun diibarat urang sadayana. Sambungan eta sambungan tah. Lamun diibaratkeun para iman sadayana, urang itu syariat itu mengartikeun lamun tutupakan mah minangka motor atau tupak mobil. Kemudian lamun thariqah urang tumpang kareta. Lamun diibaratkeun urang nyaeta aya dari antawisna hakikat, urang nyaeta tumpak kapal. Sok disebutkeun magampilnya jadinya. Maka para jamaah sana ketika urang memang geus aya isian diri urang diisi ku mangrupikeun zikrullah ka Allah Subhanahu wa taala, upami memang dinisbatkeun bahwa syariat itu kamari bagaikan sajaroh tangkalna. Dinisbatkeun urang kana kendaraan mah dan ibarat tutupakan. Pan ari syariat mah urang pakai tempoan. Lamun tupak mobil, tupak motor, kadang-kadang urang sok nempok aya anu montok, anu demplon, nu geulis wae dan sebagainya. Itu syariat. Syariat bisa dikubah ku syariat deui. Ku mandi bisa. Kemudian kurang kudu bisa. Tapi kan syariat unggul can bisa bersih karena batin. Kan ilmu ilmani johilon wa batin. Ilmu itu aya dua, aya ilmu johil, aya ilmu batin. Kumaha nujuan batin? Nyaho wa muhitom bi jawahiri wa muhitom bil bawatin. Nyaho urang kana ilmu johil, ilmu batin kana arifan. Lamun urang geus menguasai kana ilmu johil, ilmu batin, disebut nabi jalma arif dan alimah para ikhwan sadayana jalmi geus mengetahui kana johil baru sebut alim, tapi jalmi terang johil jeung batin sebutna arif. Nah beda. Arif manya muhitom bil ilmi jawahir wa muhitom bil ilmi bawatin. Ya. Ini terang kana ilmu johil, terang kana ilmu batin. Sapupami ilmu dua tersebut dinisbatkeun ka urang aya ilmu badan, aya ilmu hate nya. Urang keur mengkaji naon? Di majelis urang mah sanes ilmu johir, ilmuna ilmu rasa. Si abdi tara ngajak-ngajak
ngan di mana wae lamun diperlukeun sok terang. Sabab kudu garesi ngerti, geus ngerti jeung para hamba teh datang sorangan. Maksudna setiap kurang beribadah melaksanakan beribadah teh kudu ngarasa, rasa cing rasakeun kurang bari zikirna urang lillahi taala, kemudian ikhlas jebus khusyuk insyaallah bakal karasa ka urang sadayana. Teu di urang ke karasa di pamajikan, teu di pamajikan ke karasa di anak urang sadayana. Teu karas keneh insyaallah sanajan bari urang teu boga naon boga rasa senang jeung tenang. Eta berharap urang sadayana. Keur mah urang memang jalma teu boga, keur mah urang cek paribasa teu seperti batur, insyaallah urang boga hirupan senang jeung tenang, insyaallah bakal dijerat ku Allah Subhanahu wa taala. Itulah nafsul mutmainnahnya. Maka insyaallah itu mulhamah jeung mutmainnah berdekatan geus aya urang urang hirup. Geus karasa iraha mana kitu alhamdulillah ya. Alhamdulillah entar kalau saya tadi insyaallah dua lebih urang sim abdi lain di majlis zikir wae, di majlis taklim biasa gitu nya. Da majlis taklim majlis zikir geus karasa. Maka alhamdulillah hara-hara teh rupa-rupa Allah. Berkahnya tuh. Nah, geus karasa urang. Kadua belajar bersodakoh nya. Alhamdulillah karasa nikmatna urang belajar, karasa nikmatna urang berzikir, karasa nikmat urang bersodakoh, bahkan lebih urang ikhwan. Makanya saya pikir ikhwan itu baina ikhwan kalian ikhwan teh bagaikan tangan dua, saling tulungan, saling bantuan, saling rojong tanpa dipentak. Itunya. Maka alhamdulillah para jamaah sadayana urang insyaallah suatu saat diurut Allah Subhanahu wa taala mengikhwankan. Dengan catatan sabab dirinya mengikhwankan, ketika urang berzikir alhamdulillah memang diharapkan cek Imam Abdul Wahab Asy-Syaroni, dimanapun Anda berzikir silakan dengan tegas dan lantang mengucapkan la ilaha illallah. Ternyata di mana sahabatnya? Ayat terbuka Toriko sebelah kanan orang Toriko, sebelah kiri orang Toriko. Sholatlah karena 10 karena seberang mengganggu mengajak abdi perjalanan ke Cariu pada sholat maghrib di mantinya di Masjid Hejo Baitur Rahman Disitu ayat sebelah Abi Pangpanguna Raja Pangpayuna. Ingat dimanapun orang berada ketika ucapan ganlantang ke era kenal sebab la ilaha illallah dengan abah tersebut lebih kencang. Ternyata saat Abi keluar mena sami dari bentennya jiwa benten juga anjen tadi kemana akan tetapi orang memang cik paribasana itu masjid bukan masjid khusus orang berzikir karena masjid umum ya bisa orang dipindahkan bisa menerima dengan sadar, bisa orang dipisah bisa orang bicara dan bisa maka dengan sadar diri karena itu masjid memang umum. Kemudian kedua kudu boga asli khusus orang seperti majlis taklim, seperti masjid orang. Pada Surabaya khususnya masjidnya biasa gitu. Kan mungkin orang can biasa betul, tapi alhamdulillah perjuangan orang sadayana mengingat Syekh Abi sebagai LTK Kecamatan Ciwarusa memang alhamdulillah untuk sementara dia dimanapun urang ariung minta penjelasan dan pencerahan insya Allah siap kan satu sapi saat acara kamari kan tahun sudah masuk tahun 2020 Abi dipanggil KUA bahwa Abi dituding nyata ngajak Abi sanes ngajak sotek ngajak pengertian bahwa ilmu anu paku ain ilmu anu perlu dikanyahokeun bahkan itu aya tilu hiji nyata ilmu syariat, kedua ilmu hakikat, katilu ilmu makrifat. Eta tilu ilmu moal bisa dipisahkeun ka jalma anu nyekel agama Islam nya. Ilmu syariat nya
Meureun mau diwadokeun kana sakumaha pegan urang berarti agama Islam. Agama Islam adalah ilmu fikih, itu ilmu syariat ngaranna. Kedua, ilmu hakikat. Ilmu hakikat itu adalah naon tauhid. Tauhid yaitu nyata di mana? Dina iman. Dina iman kita naon tauhid ayana. Nya matakan agama Islam walaupun tina tilu perkara iman, Islam jeung ihsan dirinya. Kok kunaon dibacana nan fikih hukul, Islam hukul, sedengkeun tauhid aya jeung tasawuf jarang diaji. Seperti dalam panjang mah jadi cenah anyar. Lain anyar padahal lebih halus aya. Si babi jeung budak kene sok ngadengekeun nya. Ngadengekeun sok asa pangtauna eta jami ari ngaseun mah cenanya syariat hakikat tarekat kitu nya. Naon jiwa, raga jeung rasa. Tapi teu akur di kelakuanana. Hari salat ditinggalkeun pakena ada suku kuningan baheula, baheula nya carita baheula. Kealaman kurang ayeuna alhamdulillah si abdi sok loba ningali termenung nya terpikir bahwa memang hasil pemikiran ieu bisa menimbulkan yaitu timbul cahaya berpikir urang sadayana. Karena berpikir itu salah satu urang nyata tafakur bil khusus nyata fi'lullah atau pada Gusti Allah seperti alam. Upami urang memang cek bari balut bagus karena hakikat mahnya karena makrifat disebutna ge ieu teh naon betul teh Allah. Ya Allah. Nah sudah geus cokot natijahna, cokot tuntungna di awal ti A sampai Z itu Allah. Dan di mana punya tetap berdamlah Gusti Allah. Termenung urang dalam pikiran insyaallah para jamaah itu ketauhidan urang sadayana. Jarang dapat urang ngabahas fikih terusnya. Karena tauhid perlu urang tina mana? Tina akidah urang dimulai nyata urang terjadi memang akidah di zamannya Kanjeng Rasul, kemudian Abu Bakar Siddiq, kemudian Umar, di Utsmannya timbul permasalahan nyata waktu sahabat khalifah nyata Kanjeng Rasul, khalifah Utsman sahabat Utsman dinya timbullah terpecah-pecah hiji merebutkeun urang naon teh jahnya hubul jah teh resep karena ayeuna pangkat hubul mal resep nyata karena sakumaha dunia hubul jal jeung hubul mal eta biasana tasbih orang-orang Yahudi terpecahlah terpecah dinya naon Abdullah bin Sabah itu fungsi anjeunna silaturahmi ke sahabat Utsman, akan tetapi Utsman itu tos terangeun bahwa Abdullah bin Sabah itu adalah nyata jalma begitulah nya. Biasanya mah nyata keluar Islam lain nya dirinya maka dicuekeun tah dirinya awal nama. Terus kabeh berjihad, terus tadi bubukeun, tadi timbullah kurang ke akidahna, akidah di Abu Hasan Al-Asariyah wal Maktuliyah anu dikumpulkeun nya dina kitab Tijan Daruri di sarahan Johar Tauhid Sanusi jeung sabagina Umugarohin tungtungna dina akhlakna nyata kitab hikam nya ulah kade tara Abah Mis make pakaian itu naon teh hikam itu nyata kaos wali lain ari kaos mah kaos kabeh jelema ngan dina hikamah ngabahas nyata pagawean wali ulah salah paham dirinya bahwa di kitab hikam itu sumber daripada ilmu ketauhidan, ilmu keesaan Allah Subhanahu wa taala dirinya. Nah makana urang pakai ilmu jeung amal anu nembus ka urang sadayana bakal mulaga nyata nur ilahi. Namun jalmi geus dapat kalebatan nur ilahi sebutna golongan arifin. Ya. Arifin mudah-mudahan urang sadaya teh diharapkeun golongan arifin. Jalmi geus hirup hatena geus wayuqallilu qaulan wa fi'lan la faidata. Cenah eta teh Johar Tauhid. Jalmi geus timbul cahayana hasil daripada urang zikir di mana bae cek paribasana geus timbul cahayana
maka geus nyaeutikeun omonganana anu sakira-kira eta omongan teh daya paedahna. Dicarikan batur dia cicing we gitu geuting. Jawabna eta jalmi can pahameun, eta jalmi can ngartieun gitu. Loba naon anu eta korek-korek lah. Naon anu eta tasawufan gitu. Da urang belajar, naon salah urang belajar. Da salat oge belajar. Sif abdi bukan kita da sami salat tanpa dohiran wa batinan teu sah salatna. Teu sah salatna. Eta jalma teu sah salat teu mempergunakan johir jeung batin, tetap batin dipake nya. Pan johir jiwa pada raga, ari batin jiwa. Makana salat urang ketika mengucapkan Allahu Akbar, batin urang hadir. Tanpa hadir, nah batal urang cek bari poho. Fa iza gopala al-qalbu fasadat salatuhu. Di mana pasal salatuhu batalat ajruhu, batal ganjaran, otomatis bakal ganjaran ya batal salatnya, salat batin, salat jeung batin nantinya ayatnya. Tingali dina surat dina kitab Sirrul Asrar. Bab ke-20 nya ampun. Jadi abi besar istighfar alhamdulillah. Jadi ayat rada berani-berani nya gitu nya. Dina mubarohin ayat wahdatul wujud tuh. Wahdatul wujudillahi fil qalbi cek urang mah nauhidkeun wujud Allah jadi hate. Nah supaya urang zikir jeung ibadah teh sing bisa nauhidkeun Allah teh dina hate. Namun ngahijikeun hiji Allah teh teu di hati urang jadi moal inget ka mana-mana. Gangguan teknis. Ternyata wahdatul wujudillah bil qalbinya nauhidkeun wujudna Allah dina hatenya. Kumaha carana? Ari kene nya nur ilahi teh begitu nur ilahi geus aya di hate urang insyaallah nya bakal urang nauhidkeun wujud Allah teh di hate. Lamun urang geus ngawujudkeun atawa ngabentukkeun wujudna Allah di hate dibawa oge da mamentakan bakal mamentakan naon-naon nya. Urang geus inget terlalu ingat ajeun sekalipun dibaka we terjadi masalah nya karena urang selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala. Kan zikir itu ungkapan itu ada dua, aya ungkapan melalui lisan, aya ungkapan melalui hatinya. Sebut zikir itu kan artinya zikir mah mengingatnya. Mengingat itu ada diucapkeun, aya nu teu diucapkeun. Diucapkeun disebut jahar, teu diucapkeun disebut khofinya. Jahar melalui lisan urang, khofi melalui hati urang, kopi melalui ismujat. Allah. Pokoknya ismujat ini dia. Kopi urang silahkan ya. Di sini loba bertanya katanya. Padahal mah eta teh kejikir kopi teh ucap ieu-nya. Tapi si abdi kena memang seueur itu terang terjadi masalah katanya ismujat ininya. Silahkan urang sadayana nepikeun ka mana-mana teu mentak jadi permasalahan bahkan nimbulkeun ngajadikeun hati urang teh hirupnya. Insyaallah hirupna hati lain cek paribasana hati leuleungan lain. Urang selalu berbicara dengan santun, berbicara anu halus, bahkan karasa emosiun teh urang teh ditahan. Ajeun teh cicing tunya. Karasa urang sadayana itu hibsun nafsi anil maksiat, menjaga diri tidak maksiatan. Kadang-kadang urang al-yauma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Suatu saat al-yauma nahtimu, suatu saat Allah akan mengumpulkan ya jalma-jalma di kiamat. Allah bakal bertanya ya, masih ya bakal bertanya ke setiap anggota urang sadana di khususnya ta afwahihim. Nah, apa itu adalah salah satu tempat pembicaraan baham karena
Baham itu termasuk salah satu perwakilan daripada hati. Maka bahamlah sok bener kadang-kadang sok salah. Ya. Di hati mah bener. Ya. Tapi gunakan untuk musyahadah baham urang sok ayeuna salah. Kadang-kadang salah demi naon? Demi proprietas urangnya, proprietas urang sadayana, kadang-kadang demi uang. Bisa ya, saksi bener jeung salah jadi bener jadi salah. Pantes panggede na ayeuna cek bari pasrah angga hota gede pertanyaan nanti Allah Subhanahu wa taala akan sih panjangnya dina salah satu hiji kita ayat nerangkeun 7 angga hota anu bakal pertanyaan ngaromong kabeh ya. Pohon kita betul disandaksinya karena ngomong nyata panggede-gedena nyata paham kadua nyata leungeun katilu panon kaopat suku katanya 7 perkara eta perkara tadi dinisbatkeun urang nyata ayeuna bersyariat dinisbatkeun ibarat urang numpak mobil atau motor. Karena orang bertorikoh itu untuk menuju Allah Subhanahu wa taala dengan berzikirna beda-beda kan lapadna ya. Beda-beda lapadna. Urang lapadna la ilaha illallah itu kalimat jalalah. La ilaha illallah kalimat thayyibah. La ilaha kalimat tobat. La ilaha bahkan sebagian para ulama kalimat la ilaha itu adalah salah satu obatnya, obat hati. Ya, pantasnya. Subhanallah ya. Udah alhamdulillah maka terakhir Abdul Jikri Paklam annahu la ilaha illallah. Itu lainnya. Maka dirinya singsa min laisa min ahli la ilaha illallah. Di sebagian ke ayat di jalma anu mengucapkan selalu la ilaha illallah. Kemudian dikubur, matinya kubur. Wayah rujuna minal maiti, wayah rujuna ya. Ayat ada dikubur ya. Layati al maitu ya. Layati al maitu asyaddu khaufan ula layatul ula ya. Pang moal datang ka hiji mait, pang planifikasieuna jeung pang dikeungna, maka nyata poean ka hiji setelah mati atau mayit. Dan kamari ayat salah satu amin di majlis taklim ayat nama jauh karena Allah macamnya nyolatin mayit pakai amplop mengaji pakai perebutan untuk mujroh abdinya so ngaji sebenar atau ngaji sebenar itu artinya sebenarnya lamun kurang ngaji benar kurang cek paling timbul permasalahan antara kawan jeung ikhwan neuteut nyatinya maka makana parhamu mau takum bis sodakoh fa in lam yajidu tajidu zaman fa in lam yajidu maka lamun teu marangihan kata jalma-jalma dinya pasoli rakaataini parhamu maka sinyana aranjeun kabeh parhamu mau takum teh ajaran jama mayit mata ya mutu mauta tamu permaitan dijamakeun mautakum idopat mahdohnya tilunya nakdirkeun mim nakdirkeun pi dan anjisanya mautakum teh artina anu maut taun teh maka lamun talqin dia tilu maka dia kudu nyaraah aranjeun kabeh kana maot aranjeun kabeh bisodaqoti ku sodaqoh ya baik sodaqoh asal urang ngaikhlaskeunana urang ngalombakeun sodaqoh melalui tahlilan eta itu termasuk sodaqoh ya. Kemudian dirinya ada fa in lam yajidu maka lamun teu boga teu manggihan anjeunna sodaqoh pasoli rakaataini salat 2 rakaat itu salat al-unsi atau salat hadiah ngaranna. Naon sababna sing sajalma anu salat hadiah 1 orang maka bakal dijantenkeun ka subhana malaikat eta malaikat nungguan ka mayit anu aya di kuburan didinya. Sok aya geuning salat hadiah ngan singgah hade merekeun salat hadiahna ka jalma anu geus misalnya salat hadiah beda hadiah salat bedanya hadinya eta didinya
tentang masalah ayeuna cek paribasan amplop mah tergantung urang niatna. Sab niatna jalma mukmin, niat anna niata banaul asli, ari ngaran niat mah pondasina ayeuna amal, banal amal daripada amal mah niat paling bagus jadinya. Karena lamun niat urang bersedekah insya Allah bakal bertambah eta jalma ku sedekah nya. Jadinya kadang-kadang urang kasebutna ku batur soleh cenah. Daek salat tahajud pun penting, mun beurang daek salat ayeuna duha. Ngan can ngisi batur bisa sedekah, urang can bisa moal maka timbul kesampurnaan terkecuali urang bisa duha, bisa tahajud, bisa sedekah, bisa ada sebagainya dan sempurna saling mengisi dirinya. Urang can bisa nya. Oh sebagian ieu cenah sok duha, sok tahajud, tapi sedekahna henteu. Bener teu nya? Talang tulungna henteu. Jalmi rajin talang tulung sok dacek paribasa nulungan, tapi ada jalma tahajud jeung duha tara tuh nya, katakan teu bisa sampurna. Nah makana alhamdulillah itu bisa pagawean urang sadayana bisa menggunakan nur ilahi nya. Nur ilahi cahaya Allah Subhanahu wa taala tina hasil daripada amal hade urang. Amal hade urang. Karena urang menuju Allah dengan ucapan syariat thariqah. Apa sih thariqah itu? Nah, thariqah itu berjalan untuk mendekati Allah Subhanahu wa taala dengan cara masing-masing. Aya anu cek mah sebutnya habis pada di stimen eta nu muter kitu, eta nu kieu kitu. Nah, we masih mau. Oh, ieu mah alinaun teh qodnan thariqah qadiriyah wa naqsabandiyah. Kaluhur ka kanan ka kiri itulah thariqahku, di bawah pimpinan nyata guru mursyid Abah Anom dari Pondok Pesantren Surabaya. Insyaallah para jamaah sayana urang sebagai murid cukupnya sebagai murid sanajan teu boga kitabna, sanajan teu boga tulisanana, insyaallah diakui. Jape aganya itu thariqah ngaranna. Untuk mendalami kethariqahan dirinya perlu urang cek paribasana jeung amal urang sadayana. Teu butuh pinterna, teu butuh ayeuna belagukna, teu butuh beunghar jeung teu butuh ayeuna cek paribalaratna, di bawah naungan thariqah qadir saabah dirinya nu penting ikhwan sadayana. Oh ieu teh beunghar, oh ieu maca tiga teh malarat teu aya nya. Sadayana Abah teu ningali kana pakir jeung kana ayeuna beunghar jeung pakir, kana ayeuna pinter jeung bodoh, tetep di bawah naungan Allah, di bawah naungan thariqah qadir sabandiyah, di bawah eta ayeuna guru mursyid Abah Anom. Insyaallah urang jadi samiyunana dirinya bakal cek paribasa diari di robitohnya. Makanya diajukan tadi sing saja jalma anu memang ieu lebih robitohna ngabogaan ngagaduhan foto untuk mendekatkan diri dari ciri kamahabahan sebagai muridin itu mempunyai bukti kamahabahan. Ya, ayat Rasulullah teu aya teu digambarkeun. Insyaallah abi pantos dekna naonan eta ka jelema tuh abi dinya sampai rungsing begitu masuk ke thariqahan urang cek paribasana ketika urang memohon jeung mendoa melalui guru mursyid dekna naonan tidinya. Timbul itu musyrik ya. Tapi batinnya oh dipahami ya Allah. Tak dosa ya. Dosa pribadi ge hate mah ceurik. Ya Allah ieu kasipatan bodoh urang teh. Pinter tapi bodoh ke anaknya. Abi pribadi pinter ke karasa kalau berarti bertanya rasakeun we. Karena majlis rasa teu karasa tinggalkeun nya. Kita naonan ya tadinya. Insyaallah geus bersak ka diri urang sadayana timbul cek parikohna ayeuna hiji haok, kadua roja, katilu khobun khom, katilu cek paribasana ayeuna hubunnya kaopatna tawakal. Itu bahan-bahan urang cek paribasana untuk menuju Allah Subhanahu wa taala dengan cara urang haok. Naon saop teh boga rasa sieun. Jadi jelema kudu boga rasa sieun. Bongbong loba itu loba yuk kasieun nya tetep jelema cek paribasana urang di alam dunia ngabogaan sifat hiji haop
kadua roja, katilu hubin, kaopatna tawakal. Ya, tawakal. Insya Allah ya. Makanya panggede dia tawakalna hiji jalma patani, kadua peternak. Mun patani begitu geus nandur, pasrahkeun ka Allah, rek ka Allah teu ka Allah, orang tawakal akhirna. Seperti peternak, paeh ternakana sareng boga nyawa. Lah Gusti Allah dirinya sama dirinya, karena insya Allah untuk keberhasilan orang tetap memohon ke Gusti Allah. Jadi orang cek paribasana kembali karena syariat dinisbatkan kurang tumpak motor jeung mobil selalu di depan melihat wah bermacam-macam. Ieu nu demplon, ieu nu geus eta geus mulai mengurangi, geus mulai peureum. Karena memang dinisbatkan syariat nya syariat geun bae tempo nya aing mah tibang ka tempo beda nya nempo jeung ka tempo beda nya nempo lamun nempo cek paribasana nempo berarti dosa kata pomah ada kurangan tadinya bisa keneh makanya syariat ngaranna masih keneh aya tembus kana hate matakan ibadah urang sing nembus kana hate kudunya karena urang tumpah kareta tumpah kareta mah gancang kok kereta wah kereta Bandung Jakarta terus semut kencengnya nah dirinya itu ngaran tori geus asa karasa torikohna geus karasa ku urang nyata bahwa urang itu mengaku dengan ikrar hati kadang-kadang torikoh hanya mengucapkeun di dieu rungkul teu sampai kana hati nya itu bagaikan kereta katingali mah kata katingali ngan cuman teu pelong dina pelong ada pelong nah di pelong urang itu ayam geulis menor teu pelong kan gancangnya karena urang menuju ke Allah Subhanahu wa taala karena melalui jalan kereta teu pelong urang jadi masa kapelongnya kakara nomor kalimana nomor katuna itu hakikat bagaikan cek paribasana ayeuna urang teu kapal geus teu ningali teu naon-naon kos kitu weh nya kos itu ngaranna urang hakikatkeun marifat mah terucapkeun nya karena urang leungit geus syariat leungit hakikat leungit thariqat leungit urang karaganti marifat teu diucapkeun urang insyaallah bakal ngisi urang jeung zat Allah nya dinya jeung zat Allah seperti kabayakeun wali majdub nah maksudna wali majdub teh pura-pura we abdi teh nya cicing-cicing ari wali majdub teh ruhna diangkat ku Allah Subhanahu wa taala anjeunna naon teh sak nyata saciduh metu seperti seueur Allah tempatkeun wali majdub teh jelemana kos saja sedeng maksudna lari angkat ku Allah ku ruhna bisa aya nya mentakan naon teh ucapanana sok ceduh metu ucap nyata kadang-kadang make celana pondok kadang-kadang ayeuna make baju sansa gitu nya eta ngaranna wali majdub ngaranna wali geus dicanda ruhna Allah Subhanahu wa taala itu perilaku anjeunna dari Allah Subhanahu wa taala kamu sateunna aya wali sultan aulia nya seperti wali kutub nya wali kutub aya wali ayeuna sufi aya wali malamatia aya deui nyata wali ayeuna anu sakumaha kali opat hiji wali seperti Mas Qadir itu sifat kawalian anjeunna sebagai sultanul aulia kunaon cara manakib teh ngan sultanul aulia karena Syekh Abdul Qadir sebagai sultania maka cukup ku hiji kuasa Abdul Qadir maka bakal kebagian nyata sadayana para aulia Allah Subhanahu wa taala dimulai masjid jeung maghrib simah jeung yamin nya itu pendapatnya hari wali sufi seperti abah seperti ayeuna wali sufi teh seperti ayeuna wali germah wali boga murid seperti Abah Anom seperti Abah Bangkalan ya Abah Holil itu termasuk sering hampir unggal minggu kadang kapan nyata Nabi Hidir jadinya Nabi Hidir jeung Nabi Harun jeung Nabi Musa begitu nyata tadinya cek sapali kaul mah bahwa Nabi Harun teh lain nabi nyata anjeun termasuk wali Allah
karena salah satu di antawisna dina surat Al-Quran diterangkan bahwa menuju di perjalanan Nabi Harun di hiji kapal anjeunna loba di kapal teh di anjeunna di kapal teh aya budak langsung dipencit maenana. Nya ari Nabi mah nyeta aya pelantarana, ari para aulia mah teu gaduhan pelantara langsung ka Gusti Allah. Itu hebatna. Seperti Kanjeng Nabi Muhammad pelantarana nyata malaikat Jibril. Pan ari para aulia mah teh pelantara langsung ke Allah. Masing-masing ngabogaan keistimewaan jeung kahebatan mentak luar biasa. Ya, itu para aulia Allah Subhanahu wa taala. Nu jadi pertanyaan urang bisa mah jadi wali Allah bisa. Ya, disebutna wali malamatiyah. Wali hasil kasar urang tidak mulai berzikir, tidak mulai terusan, tidak asma jeung sifat jeung afal jeung adinya, insya Allah jadi wali malamat dia untuk sementara aya nama walina wali murid, sebenarnya wali muridnya, dan insya Allah ieu calon wali. Namun si wali tina kasih Allah Subhanahu wa taala. Sok balik pahamnya ari wali teh kekasih Gusti Allah selalu mengingat karena ke Allahnya. Jakaroni pan di mana anjeun ya kami maka kami akan mengingat kamu, gitu kan ya. Disebut wali Allah. Alhamdulillah urang sebagai kekasih Allah selalu mengingat urang ke Allah, jadi urang sebut pengabdian. Maka wajar orang ibadah zikir wajarnya dalam sehat mah orang sebagai umat Islam sebagai abdi Allah Subhanahu wa taala orang mengingat Allah kadinya. Kadang-kadang orang timbul ejekan, timbul gimana ingat lagi orang bapaknya abdi ketika dibutuhkan kajian orang jadi terus nanti masih silakan karena si abdi gaduhan majlisnya lain maduhan sok daek ngariung di majlis rasa. Majlis rasa kayak aya rasana insyaallah para jamaah sadayana. Terus rasna kumaha cara urang anu bertauhid anu nauhidkeun Allah na hati urang? Insyaallah urang bisa cek paribasana itu termasuk pegawaian urang Panjang Rasul sallallahu untuk bahan urang ma'rifat Gusti Allah. Apakah ayeuna waktu waktu kalinya Rasul sidot Isra Mi'raj pernah? Jawabna walau alam. Saudara jauh kalinya urang jadwal itu masih belajar baik lamun dipaksa urang mesti soledad karena orang akidahna melalui akidah dibang asma sifat afal jeung zat kata urang saja insyaallah mudah-mudahan aturan karaknya akal bisa ngarang ngumpul orang Allah kusumaha mun Allahnya maka lamun urang sebagai Ahlussunnah wal Jamaah Fatihah kita buat punya kita ayeuna dijadawi maka Allah ajelian maka oleh perataan maka manehna murtad ini wujudna lain wujudna Allah itu ayat tilu aya wujud idofi aya wujud aridi aya wujud hakiki. Wujud idofi teh wujudna ayeuna cek paribasana ayana anak pasti ayana bapa gitunya itu wujud idofi. Wujud aridi anyarnya aridi anyar ayana langit ayana bumi ayana ngayakeun nana saha Allah kadinya. Wujud hakiki ari wujud hakiki mah teu aya mimitina jeung teu aya tuntungna jeung teu aya nu ngayakeunana hanya Allah itu wujudna wujud hakiki gitunya. Makanya insyaallah mudah-mudahan urang rajin urang riung insyaallah abdi pun pribadi sanes dia hanya ala kadar berbagi apabila ada kesalahan kehilafan maka abdi mohon dimaafkeun ini salah alhamdulillah urang bisa berkomunikasi bersama-sama saling berbagi baik urang nyata masalah ilmu fikih baik ilmu ketauhidan maupun ilmu tasawufan. Penting urang yuk sama-sama urang beramal urang nyata paribasana bari keukeuh saja bari cek paribasana urang teh masih kene karak-karak heui lamun hasil teh mah mudah-mudahan urang sana mudah mah sehingga jadi istiqomah bakal jadi karomah sakitu anu kafiatun mudah-mudahan bahatna akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه Iya.